Yang stres. Stres. Aya mah kan boro-boro mikir masa depan, mikirkan masa ayeuna ge lieur ieu. Can dahar soalna teh isuk. Susah. Susah pisan mah. Ku susah-susahna teu dahar. Heeh gitu. Teu mang sangu. Henteu. Oke, welcome back to my guys, bro. Ya. Nah, anjay pokoknya mah. Sekarang kita teh bersama anjir Cedoh. Anjir. Cedoh. Iya. Neng damang. Kirang saalit. Kirang saalit. Ah, alhamdulillah aing saalit deui mah. Ari pan kirang seueur neng teh. Anu tinggal saalit ya. Kekirangan kamari mah kekirangan kasih sayang. Waduh. Buaya, buaya awewena ye. Aduh. Terus kakirangan segala-galana we neng mah cuma merentak kakirangan teh ieu. Naon Aziz? Oh, seueur Aziz enak mah. Oh, Usurnya. Bang, tinggal namut. Tinggal namut. Nya minjem ke Iya, sawah sadayana. Itu sawah teh punya abi gitu. Nu nengnya. Nya sadayana ge punya abi gitu. Alhamdulillah tuh. Nya itu duka sabaraha hektarnya ada. Kumaha ieu teh? Anu 650 hektar teh nya. Nya ieu teh. Oh, itu nu ekspor, di ekspor teh ke luar negeri. Nya ieu. Ieu teh tah. Alhamdulillah budgetna teh ka 500-an lebih lah. 500 US dollar triliun. Triliun gitu.